Lajeng tepang dangu sarang acara matuh dongeng enteng pangbeberama. Mang Jaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng muka tunda carius nyambung judulnya nyaita Berit Bodas. Atuh sakumaha nu kauninga acara ieu para mitra sadaya. Atanapi dongeng ieu judulna Berit Bodas teh karangan wa Tatang ayeuna nincak bagian ka 30. Parantos dugi kanalika jimun parantos pupus alatan ayeuna ngarogahala kitu. Dirogahala namanya tak ku inon, anu memang inon ayeuna teh parantos kasandungan ku iblis. Anu salamina anjeuna teh hoyong ngarogahala wae kitu ngan kajadian ieu teh datangna peuting-peuting ai siang mah saperti biasa we. Keur mau keur on inon teh kasarang ku panyakit nu matak pikakilaeun. Atuh jari sawak-awak para wargi sadaya oge cenah kasarang panyakit ateul anu teu cager-cager. Namun aya wangi kasandingan ku iblis. Anjeuna teh tuluy neangan mangsa diserot getihna. Kitu para wargi nu mutin ujaring carias. Kumaha teras aya dongeng mangga urang sahanca bae dongeng mugi-mugi acara ieu tiasa digemakeun. Atuh mugi-mugi ku ayeuna aya dongeng para mitra langkung ngandelan kaimanan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Di mana urang naon teh? Parantos langkung kana kaimanan urang ka rumah kawasa. Ih, parantos mah tiasa dionget-onget deui para mitra, ih kaimanan tos kana mah. Urang takwa bari jeung iman kuat, moal tiasa dionget-onget deui. Moal umut kalinduan, moal gedag kaanginan ceuk paribasana. Jalmi-jalmi model inon anu imanna lemah kitu teh. Moal naon teh kadar katakwaanana handap pisan, enteng pisan kitu. Aduh handap kitu para wargi sadaya. Iya anjeuna mah deukeut tulusna tungtungna mah kabawa ku sakabakaba. Namun insyaallah para wargi nu kaimanana kiat sareng takwa na kana mah para wargi. Insyaallah anjeuna baris kaing pitulung tinu maha kawasa dipaparin jalan nu dipilih dokumantenna. Mangga urang teraskeun. Keur ngawarang kong kitu guru tak di dapur aya tilu urang awewe nu saurang nangeuy baskom gede di eusi ku tumpuk. Nusa urang deui nangeuy cau di bakian, nusa urang deui mah nangeuy baki di eusi ku cai sababaraha gelas. Horeng harita rek nyusurtan. Geus sadia prak mang dinta ngadoa di singhareupan ku balasan urang tatanggana gopar. Rengseng ngadoa brak dalahar ngan henteu milu dahar mah lintang bah dalung jeung gopar. Ongkohan gopar sigana teh boror ahayang dahar nu puguh mah balubang nu aya ras ku nasibna nu jadi pamajikan. Asa jauh tina ukuran, asa anggang tina gambaran. Pinangi jeung ajal nu teu karna gering teu naon, ieu mah yakin dirogahala ku satogala katelu setan ngaraga sukma kana kurungan inon. Lamun kitu teh mah kurungan inon dipake nganci ku bangsa iblis. Tapi anehna mah ukur dina mangsana peuting dari beurang mah biasa we siga nu sadar jauh kana semugaran. Ngan saurang ecan aya nu nyahuan kana kaayaan inon sok ngaragahala jeung duka kusaha baris kapangihna jeung duka kumaha nasibna inon engke kahareup. Kumaha gatuk batuna kecebur caina para mitra jeung kumaha dina seuseuhanana ngahareupan kahirupan anu mangsa datang. Anu ngarariung di imah gopar geus rengse dalahar mah tuluy ngawarangkong kana urusan sejen. Baris sabagian masyarakat barali ka imahna sewang-sewangan. Kitu di Mang Juned jeung Saman Katut Odang barali tapi Mang Juned bah janji. Engke bada magrib rek datang deui sabab ngarasa sono ka Bah Dalung. Sajabat ti kitu hayang nyaksian Bah Dalung geus janji rek malas pati ka nu ngeneunganna
pamajikanan na Gopher. Tekarasa memang waktunya relek geus nincak kawan Cimagrib. Atuh kula warga Gopher geus sasadiaan opieun keur nurek kemang ngajikeun engke dina bada Isya. Si Obed keur neuk teu kandaun kawung bari diwadahan kana gelas jeung bakona. Masyarakat nurek milu tahil geus culjol daratang samalah Mang Juned ge. Jeung tatangana limaan geus pangheulana kalawan harita Mang Juned ngobrol jeung Bahdal. Heuleut setengah jam ti sabada Mang Juned jeung tatangana daratang hudutak di si Jendil jeung Taslim daratang rek milu tahlil. Beuki lila beuki loba jelema. Beuki loba nepi ka sawareh aya nu ditepas sabab di jero mah geus heuring. Anu rek mokolotan tahlil teh Mang Dinta geus andekak ngareneng jeung si jeung Gopher sisi lawang kamar. Geus sawan tungguan deui teh Gopher. Cek Bah Dalung bari ngareret ka Gopher. Aya bae sakieu cukup temal Gopher. Baru dag euy, tong di luar euy. Ka di asup kabeh. Sok buru-buru asup. Si asup angin deui ke. Bah Dalung mita arasup ka nu ditepas. Pok saurang budak morane malan ti tepas. Bios bae di mana dia bae? Lain sawios sia buru-buru parina ka dieu. Tong sok baradagong bari lagi. Buru-buru parina, lain pikiran barang gawe sia di tangarupi deui. Lamun teu dekan jero mangsa bodo aya naon-naon, montong nyalahkeun. Montong nganahakeun ka kawal ka kolot. Cek Bah Dalung geus dikitukeun mah kabeh nu ditepas parinah ka jero ngarasa sieun dumeh Bah Dalung nyarita kitu. Sok kadinya dariukeun pasedek-sedek geus ngahaneun pok mang atuh sepuh cek mah Mang Binta ka Bah Dalung bae kadinya kokorotan wanika tembal Bah Dalung geus kitu mah Mang Dinta cumarita heula ngajelaskeun permaksudan Gopher. Kalawan nganuhunkeun kana daratan tutas cumarita prak Mang Dinta ngamimitian ngucapkeun heula Fatihah jeung ayat-ayat sejena waktu dalikir anu kira-kira setengah 10 harita di belah wetan anjing babaung meni malawung di tema kuragengna di belah dikeresakeun peuting harita angin ngagelebung soradang daunan ting korosak ting keres tangkal awi pipireun imah Gopher ting gareret padu jeung baturna beuki lila angin asa beuki ngaguru muraikeun sora anjing babaung jeung sora sasatoan nu biasa liar pikeun. Tapi sorana teu pati atra sabab kasiring ku angin gedena keur nepi ka asup ka imah. Atuh pantona ditutupkeun ku Taslim sabab manehna diuk pikeun lawang ngareneng jeung si Jendil. Acan ge nu dikir tamat ujug-ujug barakatak di luar aya sora lalaki seuri babarakatakan kalawan nyarita habadag handaruan siga sora buta si horeng siluman. Hei manungsa, nukuk-nukuk ngerang ngaruara nika. Misi anik gak ngerasa siun gamel luhun. Montong ding gerendeng gitu. Gernarawan anik haji jeroha. Gernawi adama ger ngobrol. Adama ger lewek merencia. Mu siapa manusia nungguk-nungguk kurang aduh harapan jeng kaula. Ayo buruk keluar bising dihancurkan siap gogo brok nangku kaula ni. Kitu basa-basa eta siluman lah. Kukubuk ngajak aduh harapan babaku nama jeng Bah Dalung. Puguh anu keur dikir tingraringi. Samalah barudak moramah ayak kana lima anana ngadon mepen kajuru pasenak-senak. Akhirna mah cep nuker dikir jempe. Wah, moal eta anu kitu teh dicaritakeun ku Abah tadi teh. Cek Gopher rada harewosan. Oh, cicing geus siling mah tong bilun keluar bae. Cek Bah Dalung morejat nantung ngagilirkeun parabot pusaka. Nu nogea dina sela-sela beubeur gede. Digilirkeun ti gigir ka hareup lembah beuteung. Keur jeung Bah Dalung mapatkeun heula elmuna bari dipalencrongkan darwi. Tutas mapatkeun elmu terus dedehem. Montong maki di diri manusia manusia dan dihem naon jati kadingi ku kaula sorang bebarot kabasikan. Guru sia hari gede wawane murang adu ilmu jeng kaula. Harita para mitra sadaya. Siluman kukubuk bari teu waleh seuri babarakatakan. Puguh we amarahna Bah Dalung geus muntah-muntah. Kajiji, kenapa ya? Bah Dalung.
nyisi kanu keur ngarempot nyarempot dina bilik pantu atuh kabeh mengled ngadon pasedak senak di juru kituna teh lain budak ngorabae samalah kolot ge sabagian nyarempot taksiran ngarasa sieun sirilik bah dalung katepas terus awong-awongan nantang kanu kukuru sabab can katingali jirim iblis montong ngabacot tanpa jirim si adika hayo geura ngajirim lamun satu tanah adika kasebut siluman luhung ilmu keluar si sedan. Dalung sosoak bari ngajega nulak cangkeng dina bang barung tepas. Atuh para mitra siluman meni cacakakakan babara katakan disambung ku sora awe seuri ciciri hilal. Teu kungsi memenitan sangge siluman seuri peladung teh diburuan aya haseup meledung. Kawas haseup durukan meni mulak katingalina. Leungit haseup ngajanggelek aya makhluk jangkung gede matak pigagilaeun. Sungut monyong mata bolotot semu sinaran celira rancung awak pinuh kubulu katama buntut na horeng teh buntutan horeng nu disebut siluman beurit atawa rajana beurit. Ayo ngeran nurun sia manusia gajah sungut bontong ngajega wae deuleu sia lamun sia kira-kira eueuhane geura sumerah ngugaula maris ninjieun balat. Urang ajar si setan. Bah dalung geus teu sabar manehna luncat rekna bari ngagorowok. Parabot pusaka disabatkeun ti gigir. Sigarek ngabeset beung siluman. Abong kena siluman atuh para wargi sadaya meniling hasnakar. Harita ngarindeuk teu beda ti manusa miceun pibahyaeun atuh cedeng luncat terus ngabarakata. Harita para mitra jeleng bah dalung luncat murudai siluman nu keur babarakatakan. Tung-tung keris hasil ngebeset kana beuteung siluman. Tapi teu kerel-kerel anggur babara katakan. Atuh bah dalung tamah nafsu terus nyubat-nyabatkeun keris kalawan disulukeun kana beuteung siluman. Bah dalung sababaraha kali ngebeset raga siluman tapi weleh teu bentol-bentol acan. Malah ngajaul siga nu hiber. Siluman ngagorowok bari terus nongtak beuheung bah dalung. Ngan orok kaya bah dalung ge teu eleh rikat. Manehna kentak ngareuneuh terus ngaperika ka luhur. Bres keris pusaka katingali amles kana dada. Curalit siluman ngacuralit clek napak deui kana lemah bari babara katakan seuri sigan bunga. Narima sia manusia geuning sungut. Nya atuh aya sabaroh teh tina sungutna kaluar seuneu meni nyemprot. Parang harita keris pusaka bah dalung diacungkeun rek nyusul tepus purinyai keris pusaka ngaburinyai tuluy ancur kasebrot ku seuneu tina sungut siluman barakatak siluman terus babarakatakan siluman ngaluarkeun deui seuneu tina leungeuna rek ngareram awak bah dalung curilit curalit harita bah dalung jujuralitan ka tukang diberi ku seuneu belesur bah dalung luncat ka luhur Sunan Imah Gopar kalawan malas nyebrotkeun seuneu tina leungeuna ka handap. Nasohela tarung hebat ya para mitra sadaya talung. Aduh, antawis bah dalung sareng silumannya pada-pada ngaluarkeun ilmu panemu jampe pamakena wawesena dikaluarkeun kabeh pada-pada hayang unggul dina eta tarung. Namung ngasohela para mitra ngasohela ngasoh Thank you.
sakumaha nu kauninya para wargi sadaya. Harita badalung jujur alitan ka tukang di udag-udag guseud, pada surbah dalung luncat ka luhur suhunan Imah Gopar. Kalawan malas nyeprotkeun sini tina dua dampalin geuna. Cia! Wer, beledung raga siluman ngabeledung. Beunang kuseuneuna kaluar tina leungeun badalung sakiceup siluman gilas. Telila breh beurit dihandap meni aya ratusna baradag bisara darek nyerang badalung. Samalah harita aya puluhna beurit geus naraek kana tihang, tapi badalung rekat ngaluarkeun seuneu tina leungeun meni nyebrot. Badalung ngarokeun sorana. Atu beurit anu geus naraek kana tihang prakluk marurag tingala-tingala perkarera kuseuneu. Badalung nyebrotkeun di seuneu ka handap beurit anu leuyak dihandap teh kabeh. Tingala prak bari disarada sakiceup beurit nyiles teu hiji acan. Leungit bari barakatak datang sora siluman seuri. Cedeg-gedeg makhluk nu tadi robah wujud jadi macan tutul guar gaung disada bari kukuna ranget anu cacakar kana tanah. Nu di jero imah kabeh pada ngadeg. Ngadege sora macan tutul gagauran cedeg-gedeg datang dari macan hideung terus tinggalau. Sihungna ranget deuk panon badalung guanana dipeureumkeun. Bawi bibir gegereyeman ngawatak elmuna. Celeng badalung meluncak tina luhur suhunan bari ngaluarkeun suara. Celeng. Badalung napak kanal taneu. Sakiceup badalung ngajagele. Siga meninga badag jeung kumpai. Harita teh para mitra. Ngajagele jadi singa meni badag jeung kumpai. Gaur-gaur singa gagauran. Kitu deui macan tutuwe jeung macan hideung tinggalaur. Celeng dua macan luncat ngarontok singa. Der tilu sato galak di anu. Sili babetkeun. Gaur macan tutul dipabetkeun. Ku singa ngagaur bari ngarontok, brek singa depak. Atuh macan tutul milepas nubruk kana tangkal kalapa sisi buruan. Beletuk gaur macan tutul ngagaur. Taksiran lamun di manusa mangagoak karasa nyeri nubruk tangkal kalapa. Jeleng macan hideung ngarontok di tukang kalawan ngarekep punuk singa. Gaur-gaur singa gagauran bari gogorentelan. Nepi ka taneuh lidik dipake tarung tilu satogala. Harita macan hideung nekuk punuk singa teh lesot. Gep. Ku singa dikerekem palebah beuheungna. Gaur-gaur macan hideung gagauran. Beuteungna teuwol atuh getih tina beuteungna. Tina beuheung kaluar nepi ka paehna. Jeleng macan tutuh nunubruk tangkal kalapa teh ngarontok deui bari ngagaur. Untung harita singa gentak malih. Brek nyakar kana bangus macan tutuh. Kudupruk macan tutul ngudupruk terus dikerekep ku singa. Dua nana macan hideung jeung macan tutul parae. Sakiceup dua macan geus parae teh nyiles. Barakatak datang sora seuri ngabarakatak. Cilegedeg siluman tadi ngajanggele. Siluman ngagorowok bari nyororkeun leungeun dua nana ka hareup. Breng tina leungeun rabeng sakin aya kana genep sikina. Kabeh narancem kana awak singa. Gaur-gaur singa gagauran bari gugulingan. Lah singa ngalengit ngajenggelek balik. Salin wujud jadi badalung ngawujud dari manusia biasa. Didinya badalung nyaknya ngayonan siluman. Cek pikirna lain antepen lain sabaran. Kakarage badalung nangtung siluman ges nyusul tepus ngaluarkan sakin. Tina lengen ting belesur ngan orok kaya badalung oge tekurang ku elmu. Manehna nyolodorken lengen dampa lengen siga nunada. Reng tina lengen badalung kaluar keris opat siki. Keris jeung sekin ti siluman diadu ting buricak bijil kemangseun. Nepi kaler ka sekin lusles laleungitan, tapi siluman masih keneh nagen sabrot ngaluarkeun deui seuneu dina sungutna meni jebrot. Kitu deui badalung pada ngaluarkeun seuneu ngan badalung mah tina dampaleungeun anu kencang. Wer, beledag seuneu ti siluman jeung seuneu ti badalung diadu. Ngabeledag teu beta sora bedil meni ngaburit nyai. Samalah harita silumana singa ngadayag dag sanggeus badalunga tarung seuneu jeung siluman punten sanggeus badalung tarung seuneu jeung siluman maranehna kakara inget kana hiji parabot pangwaris ti guruna baheula nyaeta cameti anu gagang tina tunggul awi haur koneng srek dikaluarkeun tina sela-sela beubeur kalawan teu tatapa sini deui siluman dihantem ku cameti. Jeleger, jeleger, sama tipu saka jejelegeran. Ngahancakan awak siluman. Itu dicokor, dihancak buat kagagarabagan terus gugulingan. Harita dina taneuh. Tapi telila siluman ngorejat deui jeleng luncat kasih. Wer, badalung ngababukeun di sama tipu.
mending ngubeng dina sirahun siluman. Kua kuye siluman rikat newak tungtung cameti kuih silih kenyang dua nana pada-pada kua. Akhirna cameti pegat jadi dua. Bareng jeng pegatna cameti, siluman niup Bahdalung datang di angin ngakur, menililimbungan nemagan awak Bahdalung. Atu Bahdalung daik-daik dadayak-dagan kaseren ku angin. Gurubang Bahdalung ti gurubang kana golodong dari tate. Berakatak siluman seri menisigan suka. Nah sahela para mitra sadaya, tarung rame mangjaya cangkel ya. Ngadukeun siluman jeung Bahdalung berwargi. Ngasoheula, ngasoheula, ngaso. Sadanya harita siluman sangge seri niuk Bahdalung cungkal Bahdalung ngacungkal cungkal jumpalit sigana dibanting-bantingkeun siluman terus ngaluarkeun angin tina sungutna bedadang sira Bahdalung tidagor kana tangkal nangka kedemut Bahdalung rubuh tapi teu lila ngoreja tuna siluman ngaluarkeun angin gede batan tadi ngubeng teu beda ti angin puyuh lilimungan belesur Bahdalung kabawa ku angin ngaluhuran suhunan. Bahdalung rag-rag kana suhunan imah gopar. Kenteng pareupeus samala Bahdalung ampir-ampiran rek terus ngagebros kana para. Hadena kabur muntang kana kaso-kaso. Siluman babara katakan geus kitu mah siluman ngebutkeun leungeun ka handap. Atuh Bahdalung siga nu dibedol nyorosod tina lahwa suhunan. Kejret rag-rag kana taneuh. Sawatara menit Bahdalung ngaheungeut taksiran karasa ulang sirah ti totong. Atu jalma-jalma nu keur ngarintip di imah gopar kabeh ngayak-yak. Ngarasa mangpaurkeun inggis Bahdalung korban. Nu cek palikirna pasti siluman terus ngamuk kanu di jero imah. Parang harita Bahdalung ngarampak kana kakemplong sabab asa keuseul. Karasa kana leungeun aya anu ngajendul di jero kaos. Bahdalung kakara ingat aya keneh barang pusaka hiji deui tayalian keris beusi kuning. Nu panjangna sajengka, seret ku Bahdalung dikaluarkeun, sabrut siluman muru bari ngagerem rek ngarontok Bahdalung. Sanggeus deukeut keris beusi kuning disudukeun ka palabah peuteung siluman. Bres. Siluman ngagoak. Leungeun ranglah bres, bres, bres. Bahdalung malikan sanga hantam peuteung dada siluman jeung keris beusi kuning. Ku keris beusi kuning para mitra, dada jeung bileuteung nari hantam. Harita siluman ngoceak tarik naker tulus muter sigare ka bawah ku angin puyuh. Jeleng Bahdalung loncat murude siluman sanggeus deukeut. Besi kuning disabatkeun ti jijir ngapeset beung siluman. Siluman gogoakan, bruk siluman rubuh kana lemah. Serbang tina awakna kaluar haseup. Keretak awak siluman hurung siga diduru. Kles. Wujud siluman ngiles nyampak tulang taleng jeung tangkorak jalma. Tapi teu sakumaha lila tulang taleng jeung tangkorak jalma leungit ditumbuk ku sora lalaki gogoakan jeung sora awewe tingjerit.
Bekilila sora bekilas selesan si ganu jauh nepi kajep na teu kadenge deui. Disambung ku anjing babaung mani melebung. Lamatna kare si ganu ngajajapkeun kana soratan. Heuleut setengah jam sanggeus siluman ancur kalacat bah dalung ka karaunga. Bari salantad solonton taksiran ngarasa leuleus lungse. Kawantu tas tarung jeung siluman nu sakitu lilana hampir 2 jam. Pakaian bah dalung mani beyeduk ku taneuh. Atu gek bah dalung diu kitu ge setengah meuneut. Neuneutkeun birit sorangan bakat tingkulung se. Amekan ngahega kesa ngoprot kawas anu tasmani masihan sakujur awak. Harita saurang ecan aya nu wani nanya ka bah dalung sabab katingalina meni bangun ripuh naker. Ngan Mang Dinta harita hideung ngosongan cai enteh kalawan teu hararese ku bah dalung di tampanan terus nginum nepi ka cai sagelas beak kabeh taksiran anak. Jaglas kosong dituna sisi bilik tuluy ngucapkeun Fatihah. Atuh geus kitu mah kakara nu tarahlil teh ngarasa ngemplong hatena. Reuwah teu reuwas deui, henteu paur samodel tadi waktu bah dalung keur tarung jeung siluman. Kumaha atuh bah teu aya di tamu teh nu tatu dina awak? Ceuk Mang Dinta kakara wanita mah. Berkali. Ari raga mah teu bentol-bentol acan ngan awak mani asa lungsih bae ka daek. Meni asa pasiksa kurang-kurangna dewek tahan mah bari henteu ditangkeung tayungan ku maha kawasa dah sigana tadi ge dewek kali bangkeun we memang eta siluman lain bandrak-bandrakeun handap elmuna euy ngan untung dewek ditang tayungan kene ku maha kawasa lamun korban teh mah kana pasti siluman terus ngamuk ka sararea lumatak tadi dewek nyarek ka si Gopar nyaeta kitu tah moal kaigaan teh mah bah dalung amekan masih kene ngahega. Kitu deh kesang cantus. Ya geus kitu we kudu salamet sarerea atuh bah ngan eta kumaha kira-kirana? Moal aya deui makhluk samodel tadi atau makhluk nu sejena? Mang Dinta harita tumanya deui. Sedengkeun Gopar masa kecap ge teu ngomong taksiran reuwas kana ku perkara bah dalung sieun korban ku siluman. Ditanya kitu ku bah Dinta atuh bah dalung ge tuluy nyarita. Moal aya mae-mae. Walaya di bangsa nukaran itu sebab geus hancur tadi ge. Samalah insya Allah engke pakaya marani sererea moa sabarat ing ruksa ku beurit. Sabab ratuna beurit nu bieu geus eueuh. Nu matak marani khususna nu araya keneh di dieu. Atuh umumna masyarakat di dieu sing tarenang aya mah. Moal anu ngaganggu ngaru biru. Paling aya nu ngaganggu bangsa. Eta mah asal urangna ariatna. Nu hartina lamun hees ulah. Ulah hares teuing we. Sajabatik kitu sing leuwih kiatna ngayakeun rona, ulah kungsi diparentah wae ti luluhur pokona mah sing harideung sorangan. Sabab keamanan lain keur batur tapi keur urang kene. Sajabatik kitu naon rupa anjuran ti luluhur ulah dibantah. Boh ngajaga keamanan daerah, atupun kitu deui ngajaga kabersihan jeung kasehatan. Atuh kana ngarora keneh kalawan geus boga pamajikan sing daek nyaritaan. Kanu jadi pamajikan sangkan daek ngalaksanakeun kabeh. Kitu deui ngalaksanakeun kana bab agama omat. Ulah henteu dilaksanakeun ku sararea. Sabab ngalaksanakeun kana bab agama kacida pentingna pikeun dasar hirup. Lamun manusia teu boga dasar agama naon ngaranna? Nu tangtuna ge hirup sakarep incung. Ceuk bah dalung saeutik gedena mere atikan kanu araya di dinya. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso. Thank you.
Para mitra kaum dang, sakumaha nu kauninga harita bah dalung saeutik gedena mere atikan kanu araya didi. Barang regepkeun caritaan bah dalung atuh Mang Dinta tuluy nyarita. Tah, regepkeun kumarane barudak sakumaha caritaan bieu ti si Abah. Kadang ngajaga keamanan teh Singgarto, yeuh, kana ngajaga kabersihan sing rajin. Miceun turun tahu lah di mana bruna. Lamun teu dipake ngagemuk sawah, geuruang ulah dipiceun ka solokan atawa ka walungan bising kena ngadatangkeun pibahyaeun banjir. Lamun aya kaleng butut geus diuk kapake deui, geuruang bisa dipake nyayang reungit, terutama nimbulkeun reungit anu nyebarkeun demam berdarah. Di imah ulah raweui papakean, ulah berabru runta, ceuk Mang Dinta mairan kana caritaan bah dalung. Lain bah ari indungna budak teh moal samodel nu sejen-sejen kitu. Kopar kakara nyarita nanyakeun urusan pamajikan nu geus maot. Kawasna anu sejen kumaha? Kawas nu sejen kumaha gobar? Bah dalung ngaretnya samodel batur sok nemongan. Keun bae isuk ku dewek keun disampurnakeun deui keun kuburanana. Sangkan arwah pamajikan maneh tetep aya di alam kubur kalawan diterima iman Islamna. Tema bah dalung atuh geus dikitukeun mah eueuh kasieun. Anu ngarariung kabeh baralik sewang-sewang anu aya lintang tibah dalung jeung pribumi. Memang bener harita kunu baralik. Teu karasa keueung teu sieun. Malah teu maruring ka kulupulu. Jadi tetela bangsa makhluk nu dipekasieun teh geus eueuh. Isukna kirawahan cianeut moyan bah dalung jeung Gopar katut anak-anakanana naladran ka kuburan Nyi Mumun. Balik ti kuburan bah dalung cacarita pamitan rek balik ka sarakanana. Kalawan mere atikan heula ka Gopar. Sangkan ulah jadi pikiran perkara nu jadi pamajikan geus. Samalah ku bah dalung ditinggalkeun heula, ditinggalan cai keur marani anak. Nyaan para wargi sadaya ditilik kena kitu nama bah dalung lain jalma jore-jore nu malarat ku pangabisa suwung ku elmu. Nepi ka siluman ratu musnah di ayunan ku bah dalung atuh masyarakat kabeh teranan. Teu gali deur teu harenghing ti peuting sok aya nu ngandire cai atuh nu ngarona teu ngarasa sieun. Masing nyorang nusaruni oge lintang tipikasieun teh ku bangsa jeung garong. Tapi sanajan jeung bari kitu ngajaga keamanan beuki ditingkatkeun, anu ngarona sapeuting aya kana limaan aya kana genepanana pada-pada gariat naker. Ku ayeuna masyarakat diunggah pilemuran ngarasa tiis ceuli herang mata. Geus aya puluhna poe masyarakat eueuh anu nyaritakeun deui manggihan bangsa juriga atawa makhluk nu matak pikasieun. Atuh nu sok ngarenong di batur ayeuna mah tetep caricing deui di imahna masing-masing. Ku dasar kitu teu kurang masyarakat nu nyaritakeun perkara bah dalung luhur elmu samalah aya nu mere kaingetan sagala ka bah dalung kalawan dikirimkeun ka sarakana. Lamun kitu teh mah mulang tarima kana jasa-jasa na bah dalung dumeh bisa numpes siluman beurit ratu beurit anu ngaruksa kana jiwa jeung pakayan. Nu korban geus kana opat lima urang kalawan cacad sarua dina beuheungna. Tapi nu kaancikan ku siluman nepi ka ayeuna aya keneh tayalian Inon. Ngan saurang oge can aya nu nyahoeun yen Inon teh sok datang-datangan jadi manusia garang. Waktosna sih. Dugi ka dieu heula para mitra carios nyambung nu judulna nyaeta Beurit Bodas. Karangan Wa Tatang dina bagian ka 30. Atuh para mitra sanes kirang sono. Sono namana taku, namun waktu sena kebujeng seep. Insya Allah enying orang tepanggeinya, para mitra sadaya, mangga sapunyare pegat simpai paturai patepanggei, wilujeng kantun bae, permios.